Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shalli wa sallim ala Rasulillahi Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi ayatil karimah wa asdaqul qawilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayah. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy-syahidin wa syakrin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa aqrabina wa li masyayikhina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la hajatan min hawajatihi wa la ilaha illa qadaitahu. Rabbi ij'alni muqima as-shalah wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana iftah bainana wa baina qawmina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu Syekh Muhammad Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa nafa'ana bi ulumihim amin ya rabbal alamin. Wa ruwiya jadberes anjana nasoiban halaman 7 makalah masih makalah 26. Dina cerita cacat beres waruya diriwayatkeun dan diriwayatkeun at-Tirmizi sapa Imam Tirmizi an Ibnu Umar saking Ibnu Umar wa annal nabiyya dan sanyana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iku ngadawi Nabi khuslatani utawi perkara atau rong perkara man iku wong kanat kang ana ieu khuslatani bihi dalam man kata bahwa makanya takbu iman Allahu sapa Allah syakiran ingkang syukur wa sabiran kang sabar wa lan wong lan takuna orana ana ieu khoslatani bihi dalam man lam yaktu maka ora nulis atau nyatat hu iman Allah sapa Allah syakiran ingkang syukur wala sabiran lan orana ingkang sabar. Man sapa atau utawi wong najaro iku ningali wong bidinihi dalam agamane wong ilaman maring wong wa utawi wong bau sadukur man saduhur man baktada maka anu tiye siman bihi kalawan man awal wa nazara lan ningali ieu siman biduryahu ing dalam dunyane man ilaman maring wong wa ariyaman dunahu sa-sa-ndepe man pertama Pamida maka muji yesiman Allah ka Allah ing Allah alana fadala ing atase barang fadala kang munculkeun atau ngaluwihkeun Allahu ka man bihi kalawan ma alaihi ngerekeun atas man kepada maka nyatet atau nuliskeun hukaman Allah syakiran ingkang syukur sabiran tur kang sabar
Waman dan sabun nazarkan ningali wong bidini dalam agama uang. Ilaman maring uang gurita iku taiman dunau sande iman wa nazorolan ningali iman di dunia dalam dunia iman. Ilaman maring uang utaiman au kausa dukure iman paasipa salure iman paasipa maka nalang saiman alama patahu atas mabarang patahu kan borot ieu ma'hu iman lam yaktub maka orana nyatat hu iman Allah subhanahu sakiran ingkang syukur wala sabirun lan orana ingkang sabar inta wis katok ieu kaul kang nabi. Hadza hadis jami'un di jami'an anwaril khair utawi iki hadis iku perkumpulan kami sakali kirang warna kebajikan wal maqala sabi'u wa isyur wa ala islam. Sebelum waktu mengatur waktu pemilihan acara sami-sami kusingkuri dihormati berkau Allah subhanahu wa ta'ala dimuliakan para alim ulama, para asatidz, guru-guru orang sadayana, khusus nyata Al-Mukarram wal Muhtaram pimpinan pesantren Al-Bakriyah Syekh Al-Mukarram oge dihilab Syekh Al-Mukarram selaku ketua DMI Syekh Kiram kakak sepuhan nyata Pak Ustaz Haji Dadang oke Al-Mukarram Kiai Warid ya jeung anu disebutkan kiai-kiai asatidz yang atas tiasa nampak hadir yang bisa ada di sini yang tidak saya sebutkan satu persatu karena lama kalau dibaca satu persatu tapi tak merasa rasa hormat saya mudah-mudahan Allah memberikan kemuliaannya menambah-nambah kemuliaannya kepada kita atau kepada para alim ulama semua. Terlepas kepada aparat pemerintahan baik sipil maupun militer deputi lurah oke sampai sekarang jajaran anak Kadus, RW, Pak RT, sadayana untuk disebutkan oke ya atas biasa nampak hadir maupun tidak hadir di dia. Jika ada saya kurangkan hormat sim abdi sadayana pun muslim untuk dihormati. Mudah-mudahan hajina senantiasa memegang amanah dan atas diamanahkan kamaratana mudah-mudahan sing nalika dipegang senantiasa lebih berkembang, lebih maju, jeung menjadikan ibadah ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga menjadikan desa terutama desa orang khususnya jadikan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Begitu irap kepada Bapak Kapolsek atau disebutnya tadi berhubung kenalan heula jadi ada apa ini Polsek. Bapak Ali Yudin nama salahnya luar biasa. Alhamdulillah anjing atas nampak hadir ya termasuk pemijahan ya mudah-mudahan doakan nama cita-cita kedepankan atas tadi disampaikan mudah-mudahan dikabul Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oke masyarakat wargi Cikoneng yang jamaah sadayana para santriwan atas tiasa nampak hadir dia mudah-mudahan sadayana kusim kuring dihormati terpa mudah-mudahan kurang aya sadayana tina ridona Allah Subhanahu wa taala. Jemaah sadayana alhamdulillah dina saah ayeuna nyaita di mana urang dikumpulkeun dalam satu tempat Al-Mukarramah atau Maqamah Mahmudah, tempat anu alus anu mana mungkin satu tempat apabila dibacakan Al-Quran, apabila dipakai ngaji satu kitab, maka akan turun rahmati Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat-malaikatnya. Semoga urang di dia kita semua mendapatkan rahmat dan maghfirahnya Allah Subhanahu wa taala. Jemaah sadayana dibagi urang sami-sami panjatkeun puja sareng puji syukur ka Zat Ilahi Rabbi anu mana Allah senantiasa selalu memberikan kenikmatan yang luar biasa
sehingga kita tidak mampu untuk menghitung satu persatu nikmatnya yang telah diberikan kepada kita. Hanya saja kita bisa merasakan. Semoga kenikmatan yang kita rasakan ini, yang ada di diri kita ini, sehingga kita bisa berkumpul di sini, kita atas selaku hambanya yang diberikan kenikmatan bisa mensyukuri karena nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga selalu teriring tercurahkan buat kita, yaitu Habibana wa Nabiul Karim Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak lupa kepada keluarganya, pada sahabatnya, tabi'in yang berikut kita selaku umatnya, yang selalu berharap mendapatkan syafaatnya di dunia maupun di akhirat. Mudah-mudahan kita salah satu umat yang mendapatkan syafaatnya. Amin. Jamaah rahimakumullah. Dina sahayana simatu badeng mulan tentang masalah hanca urang anu makalah ke-26 di antawisna naon-naon urang hidup di alam dunia teh. Urang ayana di alam dunia, jumanengna di alam dunia ieu tentunya tidak lepas dari kenikmatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka cek hiji hadis perlu disyukuran. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kenikmatan ka urang sadayana anu luar biasa, namun kurang dihitung satu persatu, dihitung satu persatu tidak mampu untuk menghitungnya. Bisa hiji dua mah ngan moal beres, lain hiji dua sebab kenikmatan anu dipasikeun ku Gusti Allah yang diberikan Allah kepada kita ini bukan satu dua tiga, bahkan tidak akan mampu kita untuk menghitung. Maka sadar seorang manusia yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala harus bersyukur karena nikmatnya. Nah, maka dia kufranun nikmat berumpun, orang yang tidak mensyukuri kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nuhumur. Eta salah satuna jelma anu goreng ngarendahkeun diri teu nyaho, bahasana jelma dibere tapi teu mulangkeun berterima kasih. Anu disebutnya tadi tidak tahu diri, lu betulungi tapi lu nggak tahu diri. Cek bahasa orang itu nama saya itu. Mungkin manusia bisa tidur, mungkin manusia bisa tidur, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala tergantung kurang tadi. Nalika disyukuri, malaikat kurang disyukuran itu kenikmatan, maka akan ditambah oleh Allah. Tapi kalau kenikmatan kita, ya kenikmatan yang kita rasakan ini pemberian dari Allah tidak kita syukuri, maka inna azabi lasyadid, sesungguhnya ajalku sangatlah pedih. Diancam Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka rek syukur ditambah, arek mau syukur atau ke disiksa, daek milih mana gitu. Hanya kamari dulurnya nuka duana suhbatul ahbab suumur, jelma anu rewang bangabat jeung jelma teu bener eta di gorengnya salah satunya. Lalu urang umpama kita selaku makhluk sosial pastinya perlu bergaul, gaul bahasa sekarang ya, gaul. Tak gaulna itu ulah salah, jangan salah gaul. Kalau gaul salah pasti akan mendapatkan kesalahan yang fatal kesalahan. Tapi gaul yang benar, insya Allah akan mendapatkan hikmah, kemanfaatan dari yang kita gauli, sebab pergaulan itu benar. Seperti gaul di majlis taklim. Gaul di majlis taklim ini luar biasa. Pahala jangan dibilang, pasti banyak pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang tolabul ilmu.
tapi luar biasa kalau kita bisa hadir di majelis taklim ini. Itulah banyak manfaatnya, yang keuntungan yang kita dapat. Di antaranya kita bisa bersilaturahmi, kita mendapatkan percikan-percikan ilmu, kita mendapatkan pengalaman-pengalaman dan yang lainnya. Itulah salah satu keberuntungan atau keuntungan kemanfaatan yang ada dalam tolak itu sebatas kecil. Dan makanya gaul boleh, tapi dasari dengan kebaikan. Gaul sembarangan gaul, beda gaul cenah kita. Karena dia ke ronda, ajun rondana lain ngajaga lingkungan. Cekap polsek teh, kalah ngariung di tengahna botol. Aduh gua di belah dia danau gaplek atau reka rondaan saha sorangan aja di rondaan terus dia kok ya maksudnya reka rondaan saha main aja tetap kontrol ke di rondaan kumaha reka rondaan batur bahasa sorangan oke itu bisa ngaronda maka pantas yang hasibu qobla antu hasibu hisab diri sorangan. Ulah kena hisab waktu. Perbaiki akhlak sendiri, bahasanya jangan menyalahkan orang lain. Gampang untuk menyalahkan orang lain. Yang sulit itu memperbaiki akhlak sendiri. Eta. Mana namun umpama ulang gaul, mangga gaul, tapi sok gaul anu halus supaya amal kemanfaat bikin ulang sadayana. Para jamaah sadayana diteruskan ke hadis Rasul waruya ad-Durmuji. Sabuman diriwayatkan ke Imam Tirmidzi tapi cariosan di Ibnu Umar wa annan nabiyya sa'nyana kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala gadawu khaslatani man kana tabihi katabahu wa syakiran sabiran. Dua perkara bagi siapa orang yang ada di dalamnya, yang ada di dalam dirinya, kata Allah syakiran sabiran, maka Allah akan mencatat orang tersebut yang melaksanakan dua perkara tersebut, termasuk dicatat orang yang bersyukur dan orang yang bersabar. Tapi sebaliknya waman lam takuna fihi lam yaktubuhu wa syakiran wa sabiran, dan barang siapa yang tidak ada dua perkara pada dirinya, maka tidak akan dicatat oleh Allah orang yang syukur dan orang yang bersabar. Maka kehidupan orang salah satunya kehidupan orang sadayana terlumpuk tina syukur jeung sabar. Benar kan? Syukur tina kalimatan di Gusti Allah, sabar madapat sebab sabar ge aya sabar bil taat, sabar bil maksiat, aya sabar bil balai. Maka mau lepas tina dua faktor tersebut. Ya, syukur tina nikmat jelas tadi dijelaskan lain sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Gitu kan? Urang terlepas tina kalimatan Gusti Allah, maka kenikmatan ya Allah sehat nikmat, panjang umur nikmat, segala endahnya buka pamajikan nikmat, rencan neangan gitu. Nuker belajar atau alhamdulillah masih kena kuat, dipasihan kesehatan, diberikan akal sehat, diberikan rezeki sehingga orang tua bisa membiayai, itu salah satu. Bisa ada dalam pesantren, itu salah satu nikmat. Kita di sini bisa bergerak, bisa berduduk di sini, itu salah satu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala yang mungkin tidak diberikan kepada orang lain yang ada di sini. Ya, maka penting kita bersyukur karena nikmat Allah Subhanahu wa taala. Luka dua, sabar tina ibadah. Kadang-kadang orang yang ibadah perlu sabar, sebab rukun Islam diantaranya sholat, puasa, zakat, haji, yang empat itu perlu sabar. Sholat sabar, makanya sholat jangan terburu-buru. Walaupun hafal bacaannya jangan terburu-buru, kayak sholat tarawih. Kadang-kadang kita sholat tarawih nggak perlu lepai, bolai, mau dipakai. Di itu di kanangan, terang di dia mah. Masalah orang gitu.
lamun bola ini katana geus dieksit Ustaz kunaon dieksit polain sapanggulana geus we tadi itu teu kapake deui mucarapat we malah deui diurang lagi kira-kiranya itu bae di mana magana padahal mah jeung padahal mah kedah nama sabar mah biasa wae beunangkeun rukuna anu tamu sampurna sujudna anu sampurna ya bacaanana bacaan wajibna baca mungkin salah satu sunat mending keneh teu dibaca oge kadang-kadang ruku tumpanina eta tinggalin pantina salat eta kedah ngalaksanakeun ruku anu kumaha anu bener kadang-kadang can ruku anu bener teh diantarana kudu seperti papan lempengna sirah jeung punduk eta kudu bener lempeng ayeuna kira-kira karakter ruku kieu keneh ieu luhur keneh geus budak kana itidal eta can bener disebutna maling salat begitu kira-kira di dieu kitu teh oh tadi kira-kira oh ini dia banyak gunung aku itu gitu bapak sebagai sepuh mah da malu keur sepuh imamna gancang atuh Allahu akbar karek Allah Allahu akbar Allah turun ge encan geus udang deui kumaha salat rek ditarimana perbatinya nu padahal mah nu bener mah salatna sing sabar seperti di Mekah tah begitu bener bacaan anak hafiz Al-Quran sekali maca sayatna sarokaat bacaan anak sajud urang pangpendek na kuliah puluh salamun qaulan min rabbir rahim tajul yawma mujrimun Allahumma bener ya di urang gitu nah sebabna tadi teh geus teh sobar ieu teh sobar kolak aya keneh gitu urang saya samuka gedeng deui pantenan tadinya cepat harus ge gedeng di bulan Ramadan mudah-mudahan Rajab ge encan isukan geus kana Ramadan berarti geus gedeng deui kana lebaran geus lebaran sebab bagi THR saja ya salah satu urang perlu kesabaran salat sabar puasa sabar di subuh sampai ke maghrib tahan lapar oge panas oge, haus oge, tahan. Sebelum buka, jangan buka. Ya, puasa, haji, sholat, puasa, zakat pun begitu. Harta yang kita cari, harta yang kita kumpulkan, tahu kenapa? Nalika nepi kana nisabna kedah dikeluarkeun zakatna. Sabada harta yang neangan urang, tapi kudu dikeluarkeun zakatna. Itulah diuji kesabaran. Diuji kesabaran ya haji gitu keneh urang ngalaksanakeun haji lamun otos haji teu hajinya guru-guru urang aratos tadi abdi mah acan mudah-mudahan sing aya nu ngajikeun kitu we insyaallah sagala rukun haji wajib haji eta dilaksanakeun teh seueurna teh ku anggota ku jasad ku awak urang maka perlu awak anu sehat jelas lu manasikan di PAUD ya di Mas eta ge capek komo ka Mekah meureun itu salah satuna contohna luar biasa perjalanan ibadah haji perlu kondisi anu optimal ya anu sehat jag waringkas maka penting aing can beres mah eta haji tanu paharapan ihram ge ulah ka ditutupan pada eta sirah lamun lalaki keur ihram namun ditutupan asup kana paharapan ilang wajib bayar damna terus atuh sanajan panas kumaha ulah ditutupan itu kesabaran penting kesabaran urang oge ngaji can beres mah ulah kabalik malah cek ini keterangan mah lamun balik teh eta incuna jurig disebutna kada can beres mah ulah kabalik ya terus beres itu salah satu diuji dengan kesabaran dina ibadah apalagi kesabaran dina maksiat tentuna urang ulah lain ngalaksanakeun maksiat tapi maksiat kudu dijauhan ulah sampai aya di dinya
Sabar tina musibah, musibah pasti terjadi lamun geus ditentukeun ku Gusti Allah. Tapi urang kudu narima apapun naon bae kehendak Allah, Allah anu mungkin jeung teu mungkinna eta aya ti Gusti Allah. Nalika menang musibahan balikeun deui ka Gusti Allah, sebab urang dijilak ti Gusti Allah bakal dikembalikeun deui ka Gusti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka penting sabar jeung syukur. Tah lamun umpama urang tiasa melaksanakeun dua perkara, bisa syukur jeung sabar. Mana? Maka waslatani man kana bihi katallahu syakiran sabiran. Aiman najara min dinihi ila man huwa fawqahu faqtada bihi. Sahabat jalmana anu ningali kana agamana, masalah agama ningali ka saluhureun. Batur ibadahna mohara, batur haji deui luar biasa, umroh deui boga duit tapi ngalaksanakeun dipakai ibadah luar biasa. Batur tahajudna rajin alhamdulillah, batur sedekahna rajin alhamdulillah. Lantang tingali kurang batur mah tahajudna ge hudangna rajin ya, rajin toh urang pamalesan. Aya naon di diri urang ya, mungkin orang loba dosa, loba salah, hayang amat seperti batu, lain iri kadirina tapi iri karena ibadahna supaya pak tadi urang kudu nurutan karena ibadahna. Itu maksudnya jangan mengalih karena ibadah asal urut ulah kieu urang mah alhamdulillah kunaon gitu salat oge berang-berang ke kosong aju kunaon daripada batu tetangga urang teh kunaon kitu eta mah salat acan ulah kitu. Seperti santri kalau hafiz itu umpama udah tertalat 1 juz harus melihat ke yang 2 juz. Teman kita udah tertalat 2 juz, wah masa sih kita gak bisa. Itu jadikan spirit bagi kita untuk menambah-nambah kebaikan. Jangan melihat ke bawah, tapi lihatlah ke atas kebaikan. Insya Allah akan memberikan spirit bagi kita sehingga kita bisa mengikuti kebaikan tersebut. Itu salah satunya ya. Jadi naon bae ibadah anu dilaksanakeun ku jelema urang ulah sirik ka jelmana, tapi sirik hayang nurutan ibadahna kumaha carana urang seperti bisa ngalaksanakeun ibadah ningkatkeun ibadah urang gitu ya. Jadi nu kadua wa man nazara fi dunya ila man huwa fawqahu fa asiba ma fatahu. Kedua, wa nazara fi dunyahu ila man huwa dunahu fa hamidallahu ala ma faddala bihi alaihi. Anu kadua, perkara anu kadua, lamun eta jelema ningali masalah dunia kasahandapeun. Luah kaluhureun lamun masalah dunia kasahandapeun. Urang umpama boga mobil, kudu ningalina kana boga motor. Alhamdulillah urang boga mobil. Nalika hujan teu kahujanan, batur mah boga motor. Nalika hujan kahujanan, begitu. Nu boga motor, alhamdulillah abdi mah boga motor daripada batur teu boga motor acan, leumpang arek meuli ka warung kudu leumpangan, arek ngaji oge kudu leumpang. Itu bisa syukur. Sajelma leumpang kitu keneh, ningali ka jelema anu sehat, sanajan alhamdulillah abdi bisa keneh dipasihan kasehatan bisa leumpang. Batur maka bisa lempang-lempang atang tuh jelema ngarengkol wae kulantaran gering teu bisa kemana-mana di masjid hese eta mereka mana-mana hese da gering. Alhamdulillah urang dipasihan kasehatan anu gering ge alhamdulillah ceuk anu gering sakieu ge gering bisa keneh dahar bisa keneh nempo incu nempo dulur. Batur mah geus teu gering acan paeh ngaranna. Intina lamun ningali masalah dunia kasaana pun jelema bisa syukur jeung bisa sabar. Tapi sabalikna wa man najara fi dinihi ila man huwa dunahu wa najara fi dunya ila man huwa fawqahu fa asifa alamatahu lam yaktubu
syakiran wala sabira. Dulu muka dua, perkara muka dua itu. Sabalikna lamun jelema ningali kasahan kan masalah agama, kasahan pun tadi. Ya, masalah dunia kasaluhureun. Tadi dah. Dina ibadah nyelesana, alhamdulillah muka kalau 2 juz oke. Udah 2 juz saya mah daripada dia enggak ketawa-ketawa. Jangan kelihat ke sini sombong namanya itu. Atau masalah dunia ningali masalah luhur. Urang boga motor, tetangga beli mobil panas. Boga mobil hiji, nyeup tetangga beli 2 panas. Itu dampaknya sababiah ningali dunia kasaluhureun. Maka tidak ada timbul rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan yang diberikan kepada kita. Kalau urusan dunia melihat ke atas, maka tidak akan menemukan kebahagiaan orang yang melihat masalah dunia ke atas. Tidak akan puas-puas masalah urusan dunia. Sebab kata Sayyidina Ali dalam satu keterangan, ya, kalau urusan dunia, seseorang punya dunia 2 jurang, itu dunianya, 2 lautan, itu dunianya, tidak akan puas-puas. Dia akan mencari yang ketiga lautan atau yang ketiga jurang tersebut. Artinya secara kecilnya nalika urang boga harta hiji harta tetap hayang 2, nalika boga hayang 2 hayang 3, bahkan seterusnya. Itu tandana masalah dunia teu aya cukup-cukupna. Buktina lamun cukup pejabat anu geus dijamin ieuna luhur ya pejabat luhur ieu nu geus jamin gajina fasilitasna gajina luar biasa, kunaon masih bisa nyanak anu harta nu leutik keneh. Terus itu karena harta itu tidak cukup-cukupna. Hak anu batur masih kene bisa disilip kene ditilep kene padahal geus cumpon 7 turunan harta teu set, tapi hak batur kan masih disanakan kene. Itu salah satu nunjukkeun harta tidak akan puas-puasnya sehingga sampai mati dia baru puas. Maka ningali ke harta mah ulah kalau luhur teuing, yang penting hirup waluya, belum perlu aya berkah haji aya, perlu nikah aya, itu ya, beli mobil aya, jalan daripada numpuk-numpuk dia nu aya, pusing nu aya, gitu ya. Tidak perlu temu gawe gitu. Intina sakali deui lamun jelema ningali masalah agama kasahana pun masalah duniawi kasaluhureun tidak akan tidak akan mendapatkan atau enggak dicatat eta jelema anu syukur jeung jelema sabar. Moal dicatat ku Gusti Allah eta jelema anu syukur jeung jelema anu sabar. Himpunan orang sadaya lamun umpama urang ya hayang termasuk jelema anu dicatat ku Gusti Allah, orang yang berterima kasih atas nikmat Allah yang diberikan kepada kita dan orang yang sabar, maka haruslah kita melaksanakan apabila urusan dunia lihatnya ke bawah, urusan agama lihatnya ke atas, supaya memberikan kita spirit ibadah dan ibadah meningkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Saat itu disimpulkan kirana dilaporkan apabila aya kesalahan, mohon maaf anu sageung-ageungna, apabila sudah dulu muga jamaah sadayana. Sakitu anu kemajuan. Assalamualaikum